Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayur urang, sayur lodeh, ngajawab kana henteu kabeh sakali deui wiosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul salam salatun. Ari Pak Abdul salam teh eta tiluka. Anjeun we barangkali Bu. Sakali deui wios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala man khulqul Qur'an sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin tudab fihil mizan. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana
Ibu bapak parantos teh ngajantankeun Al-Qur'an teh sebagai pembeda dina kahirupan urang sadayana. Parantos teh Bu? Parantos. Sama. Sesuai ayat surah Al-Baqarah ayat 185, hudalinas wa bainahum minal huda wal furqan. Sok jadikeun Al-Qur'an teh sebagai pembeda kanggo ngabedakeun halal jeung haramna, sareng kanggo ngabedakeun anu hak jeung anu batilna. Sok sareng jadikeun cahaya dina kahirupan urang sadidinten. Oge pituah urang sadayana supados urang sadayana kenging kariduan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aina siapa di pada naras? Ibu cinta teh ka Allah? Cinta teh ka Rasul? Cinta teh ka Al-Qur'an? Alhamdulillah ibu cinta ka Allah, cinta ka Rasul, cinta ka Al-Qur'an. Sok laksanakeun sagala parendahanana, terutama ayeuna dina bulan Ramadan mah urang teh diwajibkeun saum oge maos Al-Qur'an. Nah, sesuai sabda Rasulullah SAW anu tadi dibacakan ku MC, Iqra'ul Qur'ana fa innahu yahdi yaumal qiyamah fa innahu la yahdi. Ya. Tapi ahli ashabi anu artina bacalah Al-Qur'an karena sungguhnya ia akan datang pada hari kiamat memberi syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Jadi anu masalah syafaat teh sanes Facebooknya, sanes WA, sanes Instagram, tapi anu pasihan syafaat ke di akhir kiamat teh nyaeta Al-Qur'an. Nah, sok jadikan Al-Qur'an teh sebagai sahabat, sebagai teman curhat, sebagai pedoman. Segeralah membaca Al-Qur'an karena Al-Qur'an itu adalah sebagai obat penyakit. Karena Al-Qur'an pun mempunyai nama lain yaitu Asy-Syifa yang berarti obat. Dulu ketika ada sahabat sedang sakit, beliau bersegera membaca Al-Qur'an karena ketika ia membaca Al-Qur'an, dia merasa lebih nyaman, dia merasa sembuh. Bahkan ada namanya video-video anu viral di YouTube tentang anak kecil di Palestina ketika dia perang, kemudian dia terluka, lukanya sedang dijahit oleh dokter tanpa ada obat bius. Kabayang ya Bu, jadi obat biusan. Apalan kumaha ngocarna getih, manahanana kumaha dokter ngajaskeun jarum kana beliau menahan rasa sakitnya dengan membaca Al-Qur'an karena beliau tahu apa isi dari Al-Qur'an. Hayang teu Bu, jika kitu ngajadikeun Al-Qur'an teh sebagai obat. Hayang teu Bu? Ayo carana dengan mentadabburinya. Mulai tina surah anu pendek, contohna surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Anas. Dulu sahabat pun ketika sholat dia membaca surah Al-Ikhlas. Mungkin sabinya sareng urang mirip, tapi alasanna beda. Urang mah baca surah Al-Ikhlas teh karena pendek, babari nya anu hafal kumaha. Sahabat mah beda. Sahabat mah membaca Al-Ikhlas dina salat teh karena dia tahu isina, dia tahu maknana. Kenapa
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.